Ibu-ibu tuh doyan ngaji, dah emang ibu-ibu mah resepna lamun teu ngaji balanja. Ya. Mata lamun dua ieu tos gerak geus moal bisa dicarek. Walaupun sebetulnya ada juga yang tidak seneng, tapi itu kan dipengaruhi oleh berbagai faktor, Makanya ibu bapak kita pahami dulu ya secara kerja manusia ketika kita akan melakukan sesuatu. Naon margina sakali deui nya ya ku Ustad di punten ya digambarkeun heula. Hidup ini kan tidak datar, Bu. Jalan itu tidak datar. Jalan itu terkadang aya nanyak, aya mudun. Matak jelema mah dua, jadi tujuan hirup jalmi mah hiji kudu pinter, dua kudu bener. Dua ini harus ada. Bikin anak kita pinter tapi kudu bener. Bikin anak kita bener tapi kudu pinter. Kenapa? Karena dua ini gak bisa lepas. Orang yang pinter tapi tidak benar, maka dia dengan ilmunya bisa menentang Allah. Orang yang benar tanpa ilmu tidak jelas pak arahnya. SOP hidupnya tidak akan jelas. Kenapa? Dua anak kudu aya. Mata lamun ibu bapak niat nyakolakeun budak kudu jelas di dia naon. Sabab lamun teu jelas niat nyakolakeun budak engke kabudakna ge eta teh sok plimplan. Jelaskan aja, jebret urang budak hayang naon. Pinter wajar manusiawi, soleh bener wajar. Kenapa? Karena secara ilmu spiritual manusia itu seperti itu. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, sebetulnya kalau kita belajar satu aja Bu ya Bu, kita belajar aja. Sholat itu sudah mencerdaskan 4 kecerdasan anak. Ya, kecerdasan spiritual, kecerdasan emosional, kecerdasan intelektual, dan kecerdasan adversity. Adversity itu kecerdasan memecahkan masalah. Eta teh ku salat ge beres Pak sebetulnya mah. Ya. Jadi kalau orang ada masalah lalu teu beres-beres berarti orang ini tidak cerdas adversity gitu kan. Walaupun spiritualnya bagus, walaupun emosionalnya bagus, walaupun intelektualnya bagus. Nah, lamun aya masalah teu beres wae, berarti dia lemah di adversity-nya. Ini muncul tahun berapa? 2007. Dulu orang belajar tentang kecerdasan emosional, kecerdasan intelektual, tetapi kemudian ada seorang ahli spiritual yang dia mengelola, ternyata jelema anu spiritualna sae ge anger we loba masalah nu teu beres-beres. Punten punya da anu ngaji jeung nu teu ngaji sakapeung boga masalah mah tantang tu beres kuduanana. Kenapa? Karena ada kecerdasan yang tersembunyi, adversity namanya. Bagaimana si anak dibangun untuk memecahkan masalah hidupnya. Itu. Ari pek teh lain budak hungkul sarua jeung urang di. Urang ge mun aya masalah teh tara beres-beres. Berarti kita pun harus belajar sama. Adversity kita harus belajar. Dan mungkin salah satu sekolah dan lembaga ini yang mencoba untuk memecahkan masalah hidup. Ya. Cing Bu punten bade naros heula. Ibu lamun kusim kuring ditaros budak hoyong soleh hoyong beunghar. Atuh dua nama teu kudu ditanya atuh. Eta mah nya walaupun copet da budakna mah anger pah yang bager. Malah ngadong ujang. Kade sebenarnya tong jadi copet kaos bapak. Capek cenah jadi copet teh gini kan. Ujang mun bisa mah bager we cenah soleh tuh. Copet eta teh Bu. Manya urang eleh ku copet. Copet wae budakna hayang soleh. Sok sakali deui hoyong beunghar hoyong soleh. Cung anu hoyong beunghar. Tuh. Keun bae budak soleh, keun bae budak saroleh, tapi keun bae teu eta sangsara. Pertanyaan ini sebetulnya tidak perlu dijawab. Kenapa? Karena sudah ada konsep hidup manusia. Karena berawal dari kita. Makanya hari ini kita belajar tentang surat Al-Qasas 77. Ya. Surat Al-Qasas 77. Wabtagi bima atakallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Ya, ini juga wala tufsidul fasada innallaha la yuhibbul mufsidin. Ini kan udah jelas patokannya di sana.
wala tabgi ataupun wala dan jadi wabtagi pima atakallahu darul akhirah wala tansa nasibaka saima. Hirup harus balancing life, tidak boleh Bu, tidak boleh gejlognya. Jelema nu ngudag-udag akhirat terus dunyanya lupakan, itu juga bermasalah. Jelema anu dunya we haben akhiratna henteu anger. Mata menyekolahkan anak pun harus yang punya visi misi itu. Wabtagi pima atakallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Engke kuncina di ieu tah. Wa ahsin, ya di sini nanti kuncinya di sini ada di dalam atau di ayat yang selanjutnya. Fa ahsin kama ahsanallahu alaik wala tufsidul fasada. Ini nanti kuncinya di sana. Jadi hirup mah kudu saimbang we. Lamun teu saimbang repot. Punten punya. Zaman sahabat Pak, aya sahabat namina Abu Darda, anjeunna konsen kana ibadah, tapi bojona ngeluh ka Nabi. Ya Rasulullah senapun lancik teh aduh cenah getol sagala puasa ge ampir unggal poe tahajud tara kaliwat ngan abdi teh cenah tara dicabak tuh. Jadi unggal rek sare keur salat unggal rek hayang ngajak keur puasa waktu cenah abdi teh suami saya hebat spiritualnya, dia bagus kecerdasan spiritualnya, tapi ternyata dia tidak memiliki kecerdasan untuk melihat bagaimana kondisi saya. Tete Abu Darda teh wargina Salman Al Farisi teh. Salman Al Farisi ngadu ya istrina ka Salman, pangwartoskeun cenah tut ka alo anjeun cenah naon? Ieu kumaha cenah pun lancik teh kieu cenah. Abdi tara dicabakan wae cenah kitu. Ya wajar, Bu. Kenapa? Karena ini ada sesuatu yang lu hilang, sesuatu yang dia tidak seimbang. Jadi hidupnya tidak balance, hidupnya tidak seimbang. Akhirnya mengadu. Dan ini persis ada orang yang sama kepada saya juga begitu. Puntennya mau disebutkan orang soreang nama. Mohon aya urang soreang, Ustad, pan aya konsultasi ka Simkuring urang Depok. Ustad, saya bahagia, saya tidak bahagia. Kenapa? Suami saya gajinya masuk rekening saya semuanya. Cuman saya sampai saat ini belum pernah disentuh oleh suami saya. Jadi carogena teh gegeleberan we tara nyangsan. Ya, akhirnya apa? Ustad abdi masih teu bahagia geuning naon? Duit loba geus salaki tara nyabak-nyabak acan. Aya deui cenah urang soreang ye, mau disebutkan urang ganda solina mah. Sumping urang soreang ibu-ibu ka Simkuring, Ustad abdi mah alhamdulillah pun lancik mah ngan nyabakan meng tara boga duit. Jadi serba salah tuh ieu nya ye. Nu ieu mah haben punya ye terbang tara dicabakan we gitu abdi teh cenah. Dugikeun ka cenah buuk teh asa murudul da di kieu we digelang we. Tuh tinggal. Nu ieu geuningan teu saimbang mah ngeluh, nu ieu ge teu saimbang mah ngeluh. Makanya Abu Darda ataupun Abu Darda dia dikeluhkan oleh istrinya. Suami saya ahli ibadah, kecerdasan spiritualnya bagus, tetapi dia kecerdasan emosional saya tidak pernah katanya. Abdi teh kumaha cenah? Saman tanya disebutnya sistem yang disebut dengan mind terapi ngaranna. Jadi lamun jalmi aya masalah punya di nu masalah nu kieu tah eta teh disebutna teh terapinya ada khusus. Saya kemarin lagi siaran di televisi, ada ibu-ibu nanya begini, Pak Ustadz, kenapa saya sering bermimpi berhubungan dengan seorang laki-laki? Ini perempuan, Pak. Saya sering bermimpi katanya. Dan itu hampir 2 kali. Hampir satu malam itu bisa 2 kali katanya. Dia nanya sama saya. Nah ini terapi nuke kumaha bunya. Engke bakal benten. Perempuan yang sering bermimpi, maaf ya, ini mimpi namanya mimpi basah. Atau mimpi zaman Nabi juga nggak apa-apa karena nggak perlu malu, sampaikan saja. Perempuan yang sering mimpi berhubungan, ari jeung salaki nama moal naon, ngan bisi ngimpina jeung batur, kan jadi masalah. Akhirnya ada 2 Bu, puntennya ka istri heula ye. Istri nu sering ngimpen nu kieu aya 2 kemungkinan. 1, dia libidonya kuat. Dia libidonya kuat dan dia banyak tekanan dalam libidonya. Itu pasti sering mimpi yang begitu. Yang kedua, biasanya jalmi nu kieu keur dipelet. Nuju dipelet. Jadi lamun istri sering ngimpen besar, mimpi basah, itu ada 2 kemungkinan. 1, libido yang hebat. Yang kedua, dia kemungkinan lagi dipelet. Nah, Ustaz apa arti mana? Kenapa? Karena salah satu ciri sihir
yaitu dia lewat mimpi. Kita kan mineng kaimpikeun menjadi bogoh. Dia tidak pakai simpul-simpul yang lain. Melalui proses itu, akhirnya apa? Ya akan menjadi seperti itu. Makanya caranya bagaimana? Punten Bu, kalau dia melalui proses sihir, mimpi yang seperti itu biasanya tidak keluar cairan, tapi dia kering. Makanya para ulama jadi bikin hukum dua. Kalau tidak keluar boleh mandi, boleh tidak. Ini kan bermasalah. Tah, nu ieu ge sami, Abu Darda teh kan ngadu, Ummu Darda teh kan nabi. Sampai katanya saya malu ya Rasulullah, bagaimana kalau perempuan itu bermimpi? Kan ini masalahnya, karena suaminya tidak pernah. Noyod we carogena teh dinu akhirat. Sae eta ge luar biasa, tapi kade wala tansa nasibaka minad dunya. Jangan sampai melupakan ini. Akhirnya apa? Cek Salman dagoan cenah. Akhirnya dia berkunjung ke rumah Abu Darda. Begitu sudah berkunjung ke rumah Abu Darda, lalu kemudian Abu Darda menyuguhkan makanan. Kata Salman, "Syuk kita makan bareng." Nah, makan bareng. Saur Abu Darda teh, "Moal cenah keur puasa, saya tidak akan makan makananmu kalau engkau tidak makan." Akhirnya dia buka. Lalu kemudian Abu Darda kemudian mengatakan, atau Salman mengatakan, "Kalau begitu saya malam ini akan nginep." "Oh ya boleh," katanya, "aku temani." Kata Salman, "Saya tidak akan nginep kalau engkau tidak tidur dengan istrimu." Akhirnya Salman nginep, lalu kemudian dia menemani istrinya. Eta teh disebutna teh terapi nu kieu teh. Tidinya Bu Abu Darda osok we jeung bojona, lamun teu dikitu mah moal. Noyod we, tah eta Pak. Masalah akhirat wae, lamun tarik teuing mah bisi kapopohokeun dunia sakitu we. Bapak ge kudu saimbang, da bojo hayang geulis da kudu make artos atuh. Nya, dunia kudu jalan. Ari pamajikan hayang kinclong. Ari dipenta keur meuli pupur meuni hese. Nya, naon pupur teh bedak? Baheula mah pupur ngaranna teh. Gitu gini kan. Jadi tara make kaca eunteng baheula mah dipupur teh. Pokoknya mah asal napal we. Mata begitu keluar teh kan siga mehong. Ya, begitu. Nya ibu wayahna we. Kenapa? Karena suami pun harus seimbang, harus balan. Kemudian apa? Kita pun harus balan memperlakukan suami. Kenapa? Karena inilah yang disebut dengan balancing life. Manusia tidak cukup hanya untuk terus mengejar dunia tapi akhirat poho, ataupun mengejar akhirat tapi dunia poho. Sakitu we. Jadi we kudu saimbang. Wa betagi pima atakallahu darul akhirah. Wayahna we. Da ku Allah ge teu milarian akhiratna darna anjeun teh sok pilarian naon kauntungan. Kenapa Bu? Kenapa kita mau ngaji begini? Da urang apal pahala sakitu we. Dalam teu apal pahala mah da hoream atuh. Ruang riung wayah kieu jeung ngecerak hujan. Ngeunahna ge ngagoler ngaringkuk jeung salaki. Bunya. Sok ayeuna bapak-bapak sabariji ieu jumlahna, ibu-ibu sabariji jumlahna. Kalau ibu-ibu ada 50, bapak-bapak ada 25, berarti di dia 25 rana. Tapi sanes gitu Bunya, sanes. Kenapa? Mungkin suami kita sedang mencari sesuatu untuk apa? Untuk sesuatu juga. Jadi kita pun tidak suudon. Saya juga tidak suudon apabila ada orang tua yang kemudian suaminya tidak hadir, teu kudu suudon. Buating keur sibuk bab naon? Malukan ada urang di sarua pas sibuk ya teh. Cek saha teh saribuk. Senang ngaji wae, kasibukan. Justru urang teh sibukna teh ieu. Malah ya ibu-ibu eta mah ngapoe ngajina teh 4 kali Bu. Ustaz mah jadwal 2, ibu-ibu ngajina 4. Ya. Dan itu sebetulnya apa? Itu untuk menyeimbangkan hidup kita. Jadi wabtagi bima atakallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minat. Awas Bu, dunia mah min. Bukan wala tansa nasibaka ad-dunya, bukan. Minad dunya. Canak we formulatorna kieu. Dunya mah 30%, akhirat mah 70%. Formulasi nah matak ti dituna akhirat make wabtagi, lamun dunya mah wala tansa, artinya sakieu we dunya mah tah akhirat sakieu kitu eta teh. Kartos teu urang tibalik dunya 70 akhirat 30 jadi we rudet hirupna nya dan urang rudet mah eta nya karung kieu hirupna teh nya teu asa teu bahagia kieu we.
atuh cing rada nya batur mah glowing ieu mah ngagulawing. Nya da urang lah atuh da bapak ge sarua atuh Bu ku urang katingali sok punten bisi bapak engke sibuk teuing dunya ku ibu geuing naon bisi capek atos cenah yuk aya waktu yuk urang deket jeung Allah ke lamun ngalawan lamun nolakkeun we engke ge karasa sorangan ibu ge sami sok haben we pan istri teh aya 4 hiji aya nu pinter masak 2 aya nu pinter dangdan 3 aya nu pinter ngobrol nu kaopat aya nu pinter kodek tah jadi istri teh 4 nya eta mah ngan masak we naon we sagala ngeunah masak naon we ngeunah istri nu ieu mah nepikeun ka Bu dahareun doma we ku ibu nu pinter masak mah ngeunah. Ari eta kada demes teh ti saha ti doma eta teh. Pan kulit doma teh kulit sampeu teh keur doma, cek doma teh keur abdi cenah kulitna. Kan kudu pinter masak mah disiksik, dileob, diga ataupun kemudian ngange oncom, dicengekan, ngeunah cek doma kada demes tah. Dinya eta teh rawahu kada doma eta teh. Tapi kudu pinter masak mah, apa keuntungannya bagi perempuan yang pandai masak? Maka apa keuntungannya? Anak tidak akan banyak jajan di luar. Naon sababna? Indungna sagala bisa ngieun. Sakitu we. Itu keuntungan bagi istri yang pintar masak. Budak hayang seblak bisaeun indungna. Budak hayang makaroni bisaeun. Sakapeung mah ngieun sorangan, dagangkeun ku sorangan, beelian ku budak. Nya nyangieun warung nu meulina teh lain batur budak sorangan we eueuh batian nya eueuh batian nu meulina budak nya kemana karena ibunya pintar masak nu kadua aya pinter naon pinter dangdan aditu ka dengan dangdan we eta mah mamawa kaca eunteng we haben pangajian teh dina kantong teh lain buku kaca eunteng kieu we haben teh kaop ngagajeleng teh taop ngagicek saeutik geuat gitu. Dina kantongna teh aya shadow, aya sagala gitu kan. Keun wios Pak, pinter dangdan nu kitu mah. Keuntungan bagi suami apa? Minimal teu ningali rumeuk teuing, sakitu. Ya, tah eta nu dua dah pinteran dangdan. Sok ibu da teu naon sok atuh, da teu naon. Nu katilu pinter ngobrol. Ngobrol we eta. Nepikeun keur sare wae ngobrol. Cek salahina teh eureun atuh ngobrol teh heuh aya atuh aya keneh pi obroleun carek pek teh bojo hudang saret yo langsung wek ngasina hudang saret teh loba ngobrol sasanu kamari teu beak tah eta pinter ngobrol ngaranna tah ieu Pak nu ieu anu nomor 4 pinter kodek mah ku batur ulah ku sorangan teu salaki teh ari ku batur ulah nya ari ku sorangan teu tungtuna kumaha ngahulang salaki tah nu tadi kumaha man pan ku batur ulah tapi ku sorangan henteu bojo ge sami ku batur ulah ku sorangan henteu jadi we salaki teh pinter kodek nya ibu ge sami tah ieu wala tansa nasibaka minad dunya kenapa Ustad karena dunia ini ada 4 poin. Nah urang ulah tipoporose teuing kana dunya teh sabab dunya mah aya 4 satu dunya mah tempat anu gancang muterna gitu set gitu ieu ane ge moal alami gitu jam 10 we cikeneh urang teh angkat teh jam 6 tadi teh nya ti bumi teh jam 10 deui we tinggal di jauh 9:30 jauh siang sore wengi isuk teh geus poe Minggu deui. Kieu we kenapa? Karena dunia ini makanya kata Allah wala tansa dunia mana sababna da gancang muterna kieu. Moal karasa komo nu loba duit asa gancang pa muter teh. Keur nu teu boga duit asa hese muter teh. Nya ibunya lamun sadinten ku saroge 2 juta da asa muter teh gancang dunia. Tapi tah cenah 20.000 sapoe asa lila muterna teh. Kabungkur lamun bumi jarangnya bumi teh di dieu colok di dieu eta teh asa lila pa muter teh ayeuna mah da bumi teh bada rempet kieu margi itu asa gancang muterna karena dunia itu adalah apa satu dia itu tempat yang sangat cepat sekali kita sangat cepat murang kali sakolahkeunnya di TK jol SD jol SMP SMA budak jol kawin urang ge can meunangna naon ti budak teh ayah mau kawin cenah bunda iya sing teh bapak teh can merena naon geus kawin
kawinkeun budak teh gajihna teh dibawakeun ka pamajikanana urang teh ngahuleng we nya urang nu nyakolakeun ti TK geranya TK SD SMP SMA tempo boga gawe dibikeun ka pamajikanana hari keur mama jeung ka bapa mah mun atuh da itu cenah keur pamajikan tuh Bu sakapeung urang lamun teu boga iman teu boga akhirat rugi ngurus budak rugi Pak matak aya video sim kuring geuningan nya anu tukang doger monyet ya tukang doger monyet Mas berapa monyet 3 Pak Ustad oh gimana tiap hari iya kasih uang tiap hari 50.000 cenah monyet hiji 50 monyet 2 50 monyet 3 50 satu hari 150 dari monyet oh gitu ya disuruh sholat langsung ngamparin sajadah dia kalau disuruh ngambil apa bawa payung cenah monyet cenah nih bager cenah monyet terus punya anak punya berapa usianya 18 tahun suka ngasih uang uang dari monyet habis semua sama anak saya ya kemudian suka kalau disuruh sholat susah Ustad katanya kalau disuruh sholat dia lari katanya kemudian suka kalau disuruh gimana apalagi disuruh dia gitu gengsi katanya dia saya tanya mending ngurus monyet mending ngurus budak dia langsung cenah kieu mah Ustad mending ngurus monyet we nang kira-kira Bu lamun tukang monyet gering sanu ngadoakeun nu ngadoakeun saha moal monyet moal aya monyet jol Rabbana Rabbah atau Allahumma Rabban nasi mudhibal basi moal nu ngadoakeun saha budak nu doraka teh tadi budak nu tadi piomongeun teh sadoraka-doraka murang kali ada yang disebut insting partena aya insting keibuan dan kebapaan dia tidak akan hilang lamun murang kali urang loba masalah hiji waktu mah insting ini akan muncul dia akan menangis di hadapan ibu bapaknya Allahumma Rabban nasi mudhibal basi monyet mah moal sugan monyet jol kieu ngusapan moal budak nu ngusapan mah tah gitu jadi mas rek ngurus naon atuh asna ngeureuyeuh we jeung monyet deui cing teh mas mah geus diterangkeun teh tapi emang begitu kenapa karena manusia itu makanya yang pertama dunia ini cepat sekali dunia sekali yang kedua dunia ini tempatnya permainan tempat permainan sok ku ibunya dan dunia mah tempat ulin iya kupat nyelap hilap tadi kupat nyelap kadang sapiring setengah piring teu beak jadinya sakene ibu leres banyak tempat ulin dunia masa bala iswa 60 tos kantos ka kebon binatang teu acan usah coba dilebar hirup manya 60 tahun atuh pacan kebon binatang acan atuh sok ulin we kali-kali mah atuh lebar nya ieu mah hapen we ngagugulung sok atuh piknik kali-kali healing teu nanaon da ku aloge di pare ku aloge di piwarang ulang uluwut we kieu sok atuh kudu aya kabita kaos batur atuh ieu mah ayo urang piknik cenah lebar jeung mayar 250 coba cicing di imah mah ayo urang ka laut alim cenah sieun tsunami urang ka gunung atuh cenah sieun bitu cenah gitu ayo tuh urang balanya ka mall sieun aya gempa cenah ge di kitu di luhur gitu di mana atuh rek cicing di dieu maot we salebar-lebar ibu hirup kitu sok kali-kali canak matak budak gidingannya lamun digugahkeun bobo sok hese tapi lamun dek dibawa piknik jo gugah besok kita akan piknik jam 4 geus hararudak unggal poe mah dihudangkeun sakola hararese berarti gampang cara ngagugahkeun murang kali nu susah gugah mah gampang unggal poe canak piknik so gerak besok ya ke kebun binatang besok lagi ya ke mana ke itu ke tempat renang sok budak teh bakal hudang wae maksudnya apa berikan motivasi yang dia bahagia ibu-ibu ge sami da katingal di dia atuh da katingal Bu mau bisa dibohongan banget nu sok piknik jeung utara mah Sumun ya eta healing teh eta kenapa karena dunia itu atau dunia itu apa dunia itu adalah wa ma hayatul dunya illa laibun wa lahun keneh dah kitu tempat ulin kudu aya kali-kali ngaranna ge di dunia
Lebar urang teh. Bisi di akhirat teh asup ka surga, di dieu tara piknik lebar. Atunya tidak piknik. Bisa di akhirat engke urang langsung ke surga kan minimal dia sudah menikmati. Maksud saya adalah apa? Silahkan manfaatkan. Anak-anak Bu, kalau kita diajak outing kelas itu bahagia itu. Tapi begitu masuk lagi kelas itu dia anak beda. Naon sababna? Karena kan dia butuh walatan sanasibaka. Dia butuh ieuna. Ini butuh. Doain sama Ustadz. Mudah-mudahan nih Bapak Isa semuanya Ustadz tuh. Tos kapeser ka dieu cenah sok Bu. Bikin sekolah yang anak nyaman, nah bikin ka betah mung balik ka imah. Nya. Peperieun urang teh mau ngurus atuh nah di sakola we. Ya. Iya Bu. Saya begitu anak-anak itu kalau disuruh iju baralik cing di pasantren teh nya murang kali iju geura baralik senembung di dieu wes nah di dieu heula cing itu ngadagarau moang Pak Ustaz nah di dieu wes nah dugikeun kawengi kan party murang kali teh. Ya gitu. Kenapa? Karena mereka ingin press gitu kan, ingin press. Sok bukitunya. Nah, kenapa? Sok dadunnya Bapak ge kali-kali sok. Saya ditanya, Ustad gini kan Ustad tara katingali piknik, cenah ngaji we haben. Kan Ustad Ucu mah piknik na bari ngaji. Nah, haja ka dieu iraha, ari ngaji mah kadong kapan tah? Nya, sakitu. Saya sering ke kolam renang bari ngaji we. Ustad engke ngawasnya di kolam renang ieu sok. Nya, kamari ngawas di ITB deket naon caket tahun caket kebun binatang katingali sato. Nah kitu Nah haja mah mayar, pan bari ngaji mah gratis. Nah begitu kayak Mei bade ka Pangandaran, aya nu aja Ustad ka Pangandaran cenah. Ti PC Pameungpeuk, rencana 12 bus tuh tinggal. Kitu Ustad mah piknikna. Kade pajaratkeun tara piknik, pangin Ustad ada rumeuk siga tara piknik cenah. Ya, moal beja-beja. Nah, jadi itu. Yang ketiga, dunia ini makanul musibah. Awas kudu siapa diuji ku Allah. Ibu, naon sababna wala tansa? Sabab dunia mah tempatna musibah. Hiji waktu bakal aya ujian Allah ka urang. Sabab naon? Bisi ayeuna noyod keur ngeunah engke hiji waktu jebret. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kadenge salaki batur buating ke masalaki urang. Nya. Cepret budak aya ieu buating ke maka budak urang. Engke teh Bu batur burial aya deui jalmi teh geuningan usahana teh wah ni asaripu ke kade bisi engke teh ka urang. Kudu siap ti ayeuna keneh. Naon sababna? Mata tong noyoting dina dunya mah da hiji waktu dunya mah tempatna ujian. Bakal diuji oleh Allah. Loba duit, ririwit, aya. Nya. Istrina soleh, carogena soleh, budak, keun bae. Naon? Dunya ngaranna ge atuh Pak. Nya. Caroge soleh punya duit loba. Aya naon? Mitoha pi omongeun. Mitoha bager, minantu bager, aya deui we. Naon we? Ku Allah teh dipasihan. Sampai saya menelusuri jalmi rata-rata Pak, lamun jelema teh diuji ku Allah, berarti ieu jalmi moal kengeng nanaon ti Allah. Siap dengan ujian. Ya. Sok usah didoakeun murang kalina cing saroleh. Ti dieu. Engke bakal siap ujian anu bakal tumiba. Begitu budak asup SMP, alah bapak ieu budak kunaonnya. Budak SMA, alah budak ieu kunaon keut teu naon. Ikuti aja. Kenapa? Karena Allah ingin menguji keimanan kita sampai seberapa lama. Nabi Ayub mah tinggal 18 tahun diuji teu damang, putrana pupus sadayana, hartana kabakar, bojona hampir bade cerai. Diuji ku Allah. Naon sababna? Ad-dunya makanul musibah. Dunya mah tempatna ujian ti Allah, tempatna musibah. Beres corona aya gempa. Ya, beres corona dah. Corona geuning kan kamari jempling, torojol aya lini. Beres lini aya deui Turki mah tinggal jebret ku Allah. Da emang kieu dunya mah atuh. Mata punten panya urang entong takabur teh eta sabab naon hiji waktu diuji ngajedud dah. Bisa cerita dikit ya supaya tidak terlalu serius. Marlongna ini asara leuwas kieu. Ibu-ibu nih kalarieu ka ustad juga. Gitu, duka keur merhatikeun ustad, duka keur merhatikeun materi ya teh. Nah ustad uju teh asa kieu cenah. Ya.
Ustaz, suami saya tidak pernah sholat. Suami saya tidak senang ngaji. Malahan kalau di pinggir ada yang pengajian itu, dia itu langsung pergi katanya. Enggak senang. Bagaimana saya katanya mendoakan suami saya? Abdi teh tos capek cenah, caroge teh cenah teu bisa dibawa bener wae. Saur sim kuring teh ibu cing sabar, ujian ti Allah. Akhirnya apa yang terjadi? Beberapa lama dari sana, suaminya kena gagal ginjal. Jebret gagal ginjal, cuci darah. 1 minggu 2 kali. Qadarullah Pak, subhanallah. Sim kuring ninggal kieu carogena jadi getos sagala. Memeh adan geus aya di masjid. Memeh pangaosan anjina pangpayuna. Skarpete pangisin-gisin ku nyarina. Pak Ustad, alhamdulillah pun lanceuk ayeuna mah cenah. Ya Allah. Nang ieu we kudu gagal ginjal heula. Mohon bukan ayat hadisna. Ida aradallahu khairan yusib minhu. Apabila Allah ingin membuat orang itu baik, ada kemungkinan dikasih ujian dulu, dikasih musibah dulu. Eta geuningan coba lamun teu gagal ginjal meureun Pak moal deukeut jeung Allahnya. Nah, itu artinya kita udah siap. Kenapa? Karena dunia itu makanul musibah. Mata kuala tansa nasibaka minad dunya. Yang keempat, karena dunia itu adalah makanul ibadah. Tempatna ibadah engke nyambung jeung nu tadi wala ataupun wabtagi bima atakallahu darul akhirah. Nah ibu itu tapi kuncina mah di dieu teu kuncina di dieu fa ahsin kama ahsanallahu alaik. Kalau Anda ingin mendapatkan sesuatu, berbuat baiklah seperti Allah berbuat baik kepada kita. Ini disebut dengan teori apa? Teori hukum alam, law attraction. Kalau kita berbuat sesuatu ke orang lain, maka kita akan melakukan atau mendapatkan sesuatu dari orang lain. Ya, Bu, punten banyak. Jangan suruh orang pakai minyak wangi, karena merasa Anda tidak enak ketika bertemu dengan orang. Lebih baik kita yang pakai minyak wangi, ngarah batur, karasa seungit nanti urang. Sakitu we hirup. Tong maksa batur kudu make minyak wangi, urang we sebrot ku sorangan. Engke ngalah batur seungit ti urang sakitu we. Eta pa ahsin kama ahsanallahu alaik teh kitu. Tong maksa jelema seuri ka urang, seuri we urang ka batur. Seuri we urang ka batur. Ni teh saeurisna. Naon maksa jelema seuri ka urang? Kita senyum pada orang lain, engke juga dibalas ku Allah. Jadi bakal banyak orang-orang yang akan tersenyum kepada kita. Kenapa? Karena teorinya pa ahsin kama ahsanallahu alaik. Kita lakukan kepada orang lain yang terbaik, engke dibalas ku batur sakitu we. Daripada ngadaguan mah, matak tinggali nu gelo mah seuri we sorangan. Nya, sehat hirupna tinggal Bu. Sugan kumaha rudet tara aya nu gelo, mikiran dunya. Santai we nu gelo mah, tinggal. Usum kopi batur di malasker teu disalana nu gelo mah geura. Nya da atuh naon atuh da naon sabab da teu aya masalah atuh. Karena apa? Karena dia membilikan sebuah teori begitu. Teorinya begitu. Hoyong dibageuran ku Allah cing bageur ka jelema. Sakitu we. Hoyong ku Allah dipeditan cing pedit ka jelema. Sabab naon? Da jalmi mah kitu atuh sadayana. Coba lakukan yang terbaik. Ustad, gak apa-apa ya ngaji ke sini, tapi di sininya gini. Ah, Pak, lakukeun we kumaha engke we dari rezeki mati mana we. Ibu tong ngarasa berat lamun nyakolakeun budak mayar engke ge budak lamun ikhlas mayarna budak bakal hebat sakitu we. Sabeujeung naik deui cenah. Kerek rencana naikna ge. Kerek diobrolkeun unggul. Bagaimana kalau kita ditaikin ya Ibu ya? Ini SPP-nya. Cenah atuh kamari ge berat entong kitu. Kieu we ngadoa ka Allah. Ya Allah, mudah-mudahan we abdi gaduh rezekina sakitu. Da sakola ge lain teu hayang nurunkeun. Mun da sakola ge lain teu hayang nurunkeun. Masalahna kerek bisa naikkeun sakitu we. Tah eta. Pak, urang umroh jeung Ustad. Ustad bujang-bujang umroh abdi maksudna tuang ge koreh-koreh cok, matak dugikeun ka iraha ge tuang koreh-koreh cok, umroh ge moal. Nya. Ibu umroh yeuh jeung Ustad. Insyaallah Ustad pidoan hanya mudah-mudahan aya rezekina. Jo dibuka pantona. Tah eta Pak Ahsin teh kitu. Nya, Pak Ahsin teh kitu. Mun aya urang kali batur punya diomongeun, entong diomongkeun ku urang, doakeun cing soleh. Bager pinter aja cingnya ka Ibu Rahmana ke budak urang sarua geus sok. Budak urang sarua.
Kalau Anda ingin anak Anda soleh, doakan orang-orang, anak-anak orang lain supaya soleh. Begitu aja. Doakan. Jeung saloleh budak batur. Aya budak baung. Kada aja. Usap ke urang. Bager soleh. Amin. Anu ngaminan teh malaikat. Eta teh keur budak urang. Pak ahsin kama ahsanallahu alaihi. Eta we hirup masa kitu. Tah ieu rumusna Pak. Rumusna teh ieu. Ngarah ibu bapak teu berat. Mayunan dunia jeung akhirat. Nya. Kartos. Upami aya kenceleng ngalangkungnya keur pangaosan, lamun moal mere ibu minimal ngisetkeun kenceleng. Sok ngisetkeun pahalana sarua eta teh. Sabab lamun kenceleng ngahulang di dinya kan moal aya nu ngeusian. Tah ku urang tadi gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Set gitu kan nya. Tah kan kita ibu-ibu nu ge sarua moal ngeusian isetkeun deui. Jadi we samasih ngarisetkeun kenceleng we. Tapi da teu naon sababna da kenceleng di dinya cicing wae mah keseleun. Ya. Nah, begitu. Jadi kuncinya adalah Pak Ahsin. Ya. Kama atuh teu ngajol langsung pan. Kenceleng tuh jol langsung hirup-hirup gitu tah. Kesian Bu lain ngadu dipindah-pindahkeun, ngamalkeun usar-usur urang pindahkeun we cenah teras. Udah. Tapi itulah teorinya begitu. Ya. Wala tufsidul fasada. Yang kedua rumusnya adalah jangan kau rusak al fasada, bukan dunia Pak. Al fasada ada 3, 1 pikiran, 2 perasaan, 3 spiritual. Ini yang sering diruksak oleh orang. Diruksak pikirannya, diruksak perasaannya, diruksak dia itu apa? Spiritualnya. Akhirnya innallaha la yuhibbul mufsidin. Allah tidak menyukai orang-orang yang itu, yang meruksak 3. Tong diruksak pikiran urang ku urang entong. Sabab naon? Sabab nasib jalmi mah tergantung pikiranana. Pikiranana nu tadi. Dan nasib jalmi mah kitu Pak. Mahana di PHK Bapak teh cenah sigana urang moal kabayar cicilan pikiran tah. Laras. Tong kitu. Cara oge di PHK. Mudah-mudahan ya buat ting aya padamelan nu langkung gede gaji nanti dia. Itu pikiran Pak. Urang jol gegebegan. Oh cenah kumaha atuh saning paning mama ieu cenah. Can lunas. Keun bae. Keun ngahaja ku Allah teh dilirenkeun dek kanggo naon. Boating aya lawak nu leuwih hade ti ditu. Ka gambar lu keur ngamotivasinya. Urang nyakolakeun budak da teh dagang teh dikersakeun jadi kurang payu teu naon. Bisi engke aya lawang rezeki ti nu ieu. Tong diprotes entong. Pikiran kita ikuti, mengikuti don kita kepada Allah. Mudah-mudahan abdi ya Allah dagang nasi koneng teh ayeuna rada nurun nu meser teh mudah-mudahan we aya lawang di tinu sanes ngeunah geura sok kitu jol kieu urang kabayang dagang eueuh nu meuli kieu urang ganti dagangna ganti deui eueuh nu meuli deui rek unda ganti salaki rudet tok diganti salaki usah ni rudet wae salaki abdi ganti ku nu anyar leuwih rudet tibatan nu aya haben we nu rarudet digarantian. Entong buat ting Allah teh keur eta, urang mah atos we pikiran we urang nu sae nya emutan. 2 perasaan. Bu, tong loba nuturkeun perasaan hirup masuk capek. Cok capek hirup nuturkeun perasaan. Enggak ada yang mencintai bunda kecuali ayah satu-satunya. Pret. Kok si eueuh deui pan aya Allah. Ini kabehanana ditamplokeun ka salaki. Engke bisi aya masalah ka ibuna rudet. Teh kaop salaki nyisiran jol. Nyisiran. Atukeun bae atuh. Dan nutur-nutur wae perasaan atuh. Atuh salakina teh teu nyisiran, ran cucut kos ucing. Atuh pa nyisiran pan tadi ge nyisiran tadi ge. Ih gitu we gitu. Awas Bu, orang yang tidak menggunakan akal sehatnya dia akan lelah hidupnya. Kenapa? Karena dia terlalu tergantung kepada perasaannya. Jangan kau rusak perasaan Anda dalam hidup. Nanti ini akan berbahaya. Anda tidak akan nikmat hidup. Tong nuturkeun we perasaan hirup mah. Tuturkeun ka hoyong Allah. Ya. Kartos teh Bu. Kartos teh. Kade jeung harulang teu puguh teh. Ya. Ki atunya
tuang lamun urang keur tuang jeung asin tong mikiran jeung gepuk bisi teu nyambung rasana. Ieu we asin ieu ku urang ya Allah ieu asin ini ngeunah kieu ngeunah daripada ini lamun dahar jeung itu ngeunah cantang tuh boating itu. Maka kemarin saya ada yang ngasih kopi, Ustad ieu mah sop kopi teh teu seueur kana angeun. Saya ieu mah kopi ieu teh nya we Bu di kafe teh ngaleueut kopi sakieu Pak. Raos kana angeun asam lambung jo ngeunah eta kopi. Begitu dibayar 80.000 jo nyok ka dieu. Nah sing teh kopi ari kopina mah keur dileut teh naon nang begitu mayar 60.000 jo seueul ka dieu. Nah cing teh ieu teh ku naon atuh sing teh. Nah cing teh jadi ku seueul kieu mun eta 80.000 nya puguh we atuh. Da kusim kuring dituturkeun perasaanana. Jadi we asam lambung teh naik da tidinya. Mayar eta, mayar kopi, da kopina mah atuh teu naon alhamdulillah. Nya ibu dicana ku caroge nya ka rumah makan. Ngalimat ngeunah atuh dah sop kaki, sate marangi, sagala di dinya. Begitu keluar seep sabaraha 450 jor. Asam urat naik. Kolesterol jo naik, nyeri ieu punya nyeri angen. Naon mama eta jo nyeri angen. Anu nilebar 450 cenah. Eta cenah kangkung mah nya cenah 15.000 sapisin. Gak dibawa perasaan. Geus ka mamakeun atusna, meureun 5 emereun. Atuh pan ieu teh beda atuh masalahna. Nya ari ibu rek sarua mah teu kudu dibawa ka dinya. Matak lamun ibu badi cana ka restoran ku caroge entong protes, ikuti aja, nikmati. Lin jam duh dek dibawa geura bilna teh. Si setrumna teh dibawa di sakuan geura. Tempo di rek sare ieu cenah. Haben we. Nah atuh jadi riweuh atuh kitu mah. Atau setup gitu. Siap sabaraha sakieu cing loba rezeki Pak. Beres gitu. Jadi engke teh si salah kita bakal mawa deui. Engke lamun ibu rudet wae bawa mawa deui. Geus poe dibawa deui akun. Tah eta. Jadi tong diruksak ku urang, da diruksakeun ku urang. Eta dina mobil teh bari nyop jiran misalnya kita. Cenah lebar. Ke mah tung ka rumah makan eta cenah. Ni mararaha. Mah nya cenah eta asin geura 15 teh. Di pikiran jeung asina geura. Eta cenah sugan teh cair teu mah teu dijual. Hanasna ieu tinggal imahnya cenah jeung tekona 25.000. Wah, sagala. Mata lamun ibu rek berat gitu gampang lebat ka restoran tanya heula ieu sabaraha 45 nu ieu sabaraha 35 nu ieu sabaraha ari ieu lalab ieu mah gratis jeung ieu we lah. Tuh kan plong kana perasaannya dah hari jeung lalab antep teu era mah. Nah begitu ya tong dituturkeun deui perasaan mah ari bapak-bapak mah teh masalah da teu lebay bapak-bapak mah ya. Nang sakalian teu damang bapak-bapak mah lebay sakitu we. Sok ibu lamun caroge teu damang nah biasa mah tara tuh. Nya gitu begitu teu damang bunda sini tah gitu. Kayak keluar aslina apanya. Yang ketiga jangan dirusak spiritual kita. Rohani kita pun jangan dirusak. Kenapa? Apa yang merusaknya? Yaitu tadi kita sering bergaul dengan orang-orang yang tidak sesuai dengan agama kita. Jadi sekali lagi ibu bapak pertemuan ini saya mengajak untuk merubah mindset pola pikir kita ya. Walaupun sekolahnya Bu di sisi kabupaten tapi saya yakin dari sini akan keluar nanti dokter-dokter yang baru. Mindset lo badu ya. Walaupun kita mungkin kata orang lain mun sakola teh kakotakeun teu naon. Da teu ngajamin budak sakolana di kota sekolahnya excellent, anak itu akan bagus. Tergantung mindset kita bagaimana menghadapi itu. Jadi hidup harus balancing, seimbang. Dunia, akhirat, kebaikan kita dan kita jangan rusak yang 3 tadi. Insya Allah mudah-mudahan ini yang terbaik menurut Allah. Ada pertanyaan? Atau cukup? Mangga. Punten Pak Ustadz mau tanya,
ibu saya kan ditinggal suami dan ditinggal ibu. Nah, udah hampir 7 bulan. Nah, saya kan mencoba memotivasi, mungkin ini sudah takdir Allah gitu. Tapi ibu saya sampai sekarang selalu kayak putus asa gitu. Karena adik saya yang 2 ini kan masih sekolah. Jadi karunya nggak ada bapaknya, ininya begini. Tapi bagaimana cara saya untuk merubah mindset ibu saya itu menjadi yuk bangkit gitu, jangan ini gitu. Makasih Pak Ustadz. Assalamualaikum. Apa yang ada di pikiran ibu? Tanya. Di pikirannya dia apa? Sehingga muncul takut. Biaya untuk anak-anaknya. Tutupi. Oleh anak-anak yang lain. Mama tong emutannya kene si ade mah tos urang tanggal waler kusadayana beres. Dia akan turun. Karena orang tua itu kalau ada kemelut di jiwanya, tanya dulu apa yang membuat kemelutnya. Nah ini yang lain harus siap begitu kan. Kan dia ketakutan, anaknya tidak tamat sekolah kunin karena bapaknya sudah tidak ada. Nah itu yang ditakutkan, dia tutup oleh saudara-saudaranya. Kira lamun tos katutup mah moal. Pan zaman Nabi gaya nu gaduh sametan. Ya Rasulullah, abdi teh gede hutang. Hidup saya tidak tenang, saya gelisah. Cek Nabi kumaha, tutupan hutangna. Engke ge beres, gelisahna. Ya, cuman caranya bagaimana? Begitu, cari caranya untuk menutupi kegelisahan itu. Karos teh Bu. Ya, kan ieu tadi itu jalmi teh gelisah, kusabab gaduh sametan. Unggal bulan kudu mayar. Kumaha ngalah teu gelisah usah. Pan aya keneh anu nyobabkeun gelisahna. Ku urang teh dikir, wios aa ku abdi di bantosnya tiap cicilanana sok gerak lungsur cicilan lungsur ieuna. Gelisahna. Karena kan ada ditutup. Nanti di sini kita upgrade. Engke deui mah lamun aya nanaon cing percaya we bakal aya nu nulungan, tapi kedah stabil heula karena menasehati orang yang sedang tidak stabil tidak akan masuk. Nu hati asyak. Pan ada yang tidak bisa dinasehati, satu yang lagi marah, kedua yang lagi gelisah. Yang gelisah enggak bisa. Huli ko halua, orang halua enggak bisa dinasehati. Ya. Yang ketiga yang lagi membenci Anda. Tilu nu moal bisa dinasehatan ku urang. Hiji nu keur ngewa ka urang. Sok ibu, aya jelema ngewa ka urang, nasihatan kurang mal asup mah. Abu Lahab dinasihati oleh Nabi tidak masuk karena dia membenci Nabi. Yang kedua lagi marah. Jelema keur amek mah tong dipapatahan. Sana beres amek. Keur amok-amokan ku urang, aya teh atuh nyocing soleh ka mah teh entong pan keur ngamek. Keur hasana tamat heula we. Yang ketiga yang lagi gelisah. Orang yang gelisah enggak bisa dinasihati. Ibu cing tenangnya, nah ibu teh kan teh duju diuji ku Allah, tapi usah abdi teh gelisah ubaran heula gelisahna. Engke gampil dinasehatan. Ari urang mah sakapeung ngabejaan heula, ari ubarna naon? Ubaran heula. Paham Bu ya, Pak? Tilu we eta Bu. Ibu kita lagi gelisah enggak bisa dinasehati. Tutupi dulu, ubati dulu. Gelisahnya apa? Penyebabnya. Insya Allah nanti juga dia stabil. Cakap. Atau steady? Mangga Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ustadz, saya mau bertanya, kenapa ketika kita ingin lebih dekat dengan Allah, justru ujiannya makin lebih berat gitu? Dan gimana cara agar iman kita justru lebih kuat, bukan makin menurun? Assalamualaikum. Di bawah TikTokan mah si soca teh cenghan. Begitu ningali we Quran jo tunduh we. Pan dinu hade mah aya setan. Dinu teu sae mah moal aya setanan. Kalau ada orang yang lagi melakukan dosa, moal digoda setan, Pak. Digoda setan mah apabila kita ingin melakukan kebaikan. Digoda ku setan. Nah, Ustaz abdi teh cenanya ungarek pigawe kahadean teh meni asa berat kan aya setanan. Atuh babari teuing atuh Bu, ayeuna urangnya rek ngalakukeun kahadean teu digoda babari teuing. Kenapa? Karena setan selalu hadir pada sebuah kebaikan, begitu aja. Bagaimana agar kita istiqomah?
Satu diantaranya adalah seringlah berteman dengan orang-orang yang dia itu baik. Begitu aja. Karena tidak ada yang lain. Kecuali nanti ada 5 cara orang istiqomah. Yang satu aja dulu. Bikin lingkungan-lingkungan kita dekati lingkungan-lingkungan yang baik. Itu aja. Ya, deketan anu ahli ibadah. Nah aya jalmi teresep kana ngaji. Atuh udah ngariung lagi jeung nu tara ngaraji atuh. Mata aya pangajian teh asa berat gitu kan. Kenapa? Karena itu. Ya. Laras punya, urang lamun maca WA kan tamat 2 jam ge. Sok baca Quran. Da aya setanan digoda. Akhirnya apa? Begitu kita udah dapat lolos insyaallah jadi pahala. Sakitu we nya, anu hade mah pasti aya gogoda sakitu we. Nya. Jadi goda-goda acan mah tubuh ngarareunah hirup teh. Udah cukup? Gak ada lagi, Bu? Bapak-bapak teh aya? Alhamdulillah, ada bapak-bapak mah tara loba masalah. Bikin mereka ibuna masalah nanti. Ya, itu aja dulu dari saya. Terima kasih atas kehadiran semuanya. Mudah-mudahan kita dipertemukan kembali dan insya Allah mudah-mudahan tempat ini jadi jariah dan bisa mencetak anak-anak yang terbaik menurut Allah dan Rasul-Nya. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.